ay pangabutuh loba ari wiridan sok embu wiridan teh eta we ya patah ya rojak ya patah ya rojak ya patah ya rojak beungar seutik ganti ya kupat tahu ya kupat tahu ya kupat tahu ah rokah teh kudu ngajaga persa persa taik atau persa kudu ngajaga 17 17 Agustus 17 rokaat salat lima waktu dan Agustusan wae atuh terus saya main rebutan ini main rebutan menang kulkas hadiahna ribuh berang anak ribu dibawa ke rumah sakit di tengah bioge leungit susu sabola asopak kuhinis Nabi Muhammad lahirnya di kota Garut. Asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, فَالَّذِينَ عَمَنُوا بِهِ وَعَجَرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. قال نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. قال ابن مالك: وفي اختيار لا يجيع المنفسد إذا تحت أيزي المنفسد. بانرسا أجنان أنو ببادرس بحرمات pimpinan pondok pesantren Nurul Fatah mugia barokah iya maulid masjid BKM panitia sadayana sing langkung barokah wabilusus aparatur pemerintah setempat palurah TNI Polri yang hadir di acara ini. Semoga menjadi aparat yang maslahat manfaat bagi rakyat.
anu ngarome HP sing seueur kuotanya. Nu nyarane sing panjang umur. Komo nu nanggu nyar jeung. Tereh ngoten. Jadi maulid Nabi teh supaya ngabenerkeun diri, supaya introspeksi diri, mempelajari akhlak Nabi. Ku ngaji teh supaya introspeksi, supaya rajin ngahiji babarengan berjamaah silaturahmi. Meh loba dulur. Kul bifadlillahi, karunia besar lahirnya Nabi. Wa birahmatihi, rahmat besar lahirnya Nabi. Fa bidzalika falyafrahu, maka urang sadaya kedah barungah lahir Nabi. Sugan we tos ke maulid Nabi mah turun hujan anu ayeuna nyana manfaat. Bungahna kunaon? Mung bisa mah boga hayam pencit, domba pencit, sapi nu gendut. Jadi muludahan mah kudu loba pepen pepoyeman. Minimal aya cau-cau runtuh. Dan nu hese mah lain pinter tapi ngarti. Jaek ngahiji kenapa di Mekah berkah, karena bersatu. Di Jawa Timur pesantren besar minimal santrina 40.000 di Leboyoge. Eta teh ku ngahiji. Siapa yang bersatu? Kiai bersatu, TNI polisi bersatu, diiringi, dibimbing oleh ayana siapa? Para kiai dengan TNI polisi, dan mencetak santri dari masa dini harus cinta NKRI. Tepuk tangan untuk Indonesia. Usum pilpres, urung usum anggota DPR nyalonkeun teu kudu ribut. Anu sababna nu meunang sing maslahat, anu eleh sing salehat. Da loba anu eleh jadi gelo eceuk. Da yang meunang mah kudu loba du dukungan di sana duit dah ayah nama di dunia teh lo baju jurang-jurang kemaksiatan naon juri so istri mah disebutnya makhluk ha astagfirullah wa khairum mimma yajmaun, apa yang kita kumpulkan di dunia ini tidak ada apa-apanya dibandingkan keagungan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmu mual berkah lamun dipake sombong, pangkat mual berkah lamun dipake sombong, harta mual berkah lamun dipake sombong, sehingga sehat jeung geulis jeung kasep oge moal aya nu abadi kabeh ge rusak. Mantak kudu urang ngagungkeun maulid Nabi, nitip ajang syiar seperti ini untuk menyatukan masyarakat agar berjamaah dan bersatu. Tepuk tangan untuk kebersamaan. Sebab ieu teh faqad ahya al-islam, muludan teh keur ngahirup-hirup agama Islam. Supaya loba doa. Ikhtiarin la yaji'al mutfasil idza ta'ata yaji'al mutasil. Ieu teh akhir zaman, kudu milih guru, kudu milih pasantren, kudu milih ayeuna naon, ulah sampaikeun aya pasantren fasilitasna sae tapi menyimpang dari aturan agama, aturan dari agama. Akhirna lobaran ranjau kehidupan. Randa-randa. Randa-randa oge nge ngeureuyeuh ngaji. Naon randa ngeuna? Cukup lamun rek pasantren, ka pasantren atuh nu luhur dah we heula. Nu fatah we heula.
supaya naon masantren kan udeket, ajengan udeket, muludan muliakan udeket, masjid udeket, ari masjid udeket diteri datangan, teri potongan, ari ayana kajabar didatangan. Ayah nu gitu? Pan eta teh maneh nu gitu teh? Aljabar dimakmurkeun didatangan ari masjid deukeut di RT di dieu teu didatangan. Pasantren deur kanu jauh kanu deukeut teh teu ngongkosan. Muludan ajengan muliakeun bok urang beunghar pengusaha ajengan sok ngawuruk alip-alipan bere BHS si jewa. Ta eta muludan nu kitu. Lain mah ajengan teh dibere sarung urut nu maot. Dipake salat subuh teh ngajung nyurigaan. Batang di urang mah sok aya ustaz jujur aja. Kok ustaz nyebut juri itu. Juri-juri gaya nu mana. Baca mah kunti wae nu mana. Dan di imah mah urang teh loba hulang-hulang aja. Korban mah emok, bangkeriling, kosipa. Aya nu kitu aya. Aya nu sok aya nu ujang anyuk itu sok aya. Salah kita pan riwe jadi pegang pusing cicing di mata lomba nunaki ini teh ngusep akhirnya cilak cilak jarak kanu deket rek wali nu masyhur rek nu masyhur sami wae karomah da wali anu masyhur ge nu terkenal eta teh didoakeun didorong ku doa doa wali anu masyhur contoh urang mah jarak teh aya kanu beus we yang ngebes-besan apa mejahan ngadon meli cangkaleng kabanten ngadon meli petai jeung asin jama roti padahal di tarogong mah gudang nawali mama baros Syekh Haji Muhammad Arif bin Abdul Wahab itu teh mama baros teh punya ayeuna ulama terkenal di mana lain di Indonesia unggul di Arab ge terkenal mama baros teh jang istimewa sehingga lamun jalmi anu apal anu ayeuna kawalian anjeuna dugikeun ka setiap anu namu ka anjeuna di jaman kapungkur naon wae tanya rios anjeuna tos muningan jadi teu kudu nyaritakeun dong ka anjeuna tak eta ku saking ayeuna wuruh saking ayeuna baheulana ripu da jadi wali teh baheulana teh anugrah heula istiqomah akara karomah. Lamun urang jadi santri, santri weh heula aja. Tong hayang pikiran jadi ajengan. Ngaji weh heula. Mungkeur gawe lalaki gawe ka sabtong sok nanyakeun gaji. Ieu mah can gawe geus nanyakeun gaji. Sabaraha gajina? Heuh, ieu. Ulah kitu. Sabab wa billaduni laduni qalla wa fi qadni wa qad fa'idun qad yafi teh ribu heula. Nu laduni oge cape heula. Dina pada urang sadaya jarahan kana deukeut. Aya deui yang dalam gorda eta teh baheula nu nyalametkeun anu naon nyalametkeun ieu Karut tina serangan Belanda. Acanaka ngaon aya wiridan aya ka Mama Baros atuh istighfar we 30.000 istighfar. Poe salah saja rah gadinya. Ka Mama Baros nya. Macana naon istighfar we astagfirullahalazim 30.000 aya pangabutuh loba ari wiridan sok embung. Wiridana teh eta we ya patah ya rojak ya patah ya rojak ya patah ya rojak beunghar saeutik ganti ya ku patahu ya ku patahu ya ku patahu lah. Hayu urang mah hirup-hirup teh ongko hoyong barokah tapi teu daek ngadeukeutan mutiara model nabi basyarun lakal basari Muhammad teh manusia tapi manusia yang sangat luar biasa. Ai wali mutiara anu kagungan karomah ulama kagungan maunah sehingga jalma ayeuna ngariung model kieu teh hoyong naon hoyong barokah dina surat al-a'raf ayat 157 falladzina amanu bihi jalma nu bakal bagja teh nu iman ka Kangjeng ari iman ku digemreng di pengajian budak cicing di pasantren mondok di pasantren kaya-kaya kulengna budak eceuk sarua jeung di taman-taman surga. Mantap tugas santri boga budak geulis opat hiji ka TNI, hiji ka polisi, hiji ka pengusaha, hiji mah ka santri, meh leuceu maot aya nu ngadoakeun.
Lain yang mana, neng, bukan santri. Santri mah buduk. Sebab ustad nage bu, bunga. Ustad nyebut buduk. Jadi tak, urang le, masya Allah. Wali-wali di urang teh seger pisan. Anu aya di Arobong Manawi, tuh wakak anu jauh apa teh pan urang mah. Ah, Sunan Rahmat Suci bae kana. Eta mah masyhur itu. Imah anu masyhur tapi dina karomatul aulia, dina khuliatul aulia hiji wali Ridwan karomah. Rek nu masyhur, rek nu masyhur. Sabab jadi masyhur oge eta teh dorongan doa-doa, doa-doa anu masyhur anu nyarumpeut. Mata urang oge teu leupas. Iman teh kudu digembleng di pangaos, digembleng di majlis ta. Digembleng ku kebersama. Lamun satungtung rembur para sia wae, asa bener wae, asa pinter wae, tengah hariji tunggulah kehancuran. Tapi kalau kebersamaan, datang berjamaah, persatuan dan kesatuan, gotong royong, insya Allah jadi Indonesia yang sangat maju. Tepuk tangan untuk Indonesia yang maju. Asa kudu daek kahi dan iman teh naik tur seperti urang gede leh leho susut lembuh batur. Oh batur mah kadang-kadang dilap pecek nya leho dilamut. Lamun salaki kudu dikendalikeun nafsuna. Lamun salaki dikenyot atuh dikenyotan mah bahaya. Baik acara salaki teh tarek sholat berjamaah. Salah kita terhadap ngaji, terhadap rutinan, keajengan, terhadap datang ke pesantren, datang nanti suka dukun. Dari tanah yang anon, yang anayin anon nomer. Tak salah gitu mah, kita ke masjid, nganggul di osok, becek ku vitamin. Bunga poe beres su, sumanget ku aja. Ini beres susu. Ini beres susu mah lain ngaji, gak gantel. Ajengan bareng kawan ajengan bareng ganteng sareng banyak itu. Jeung lalaki nu daek ngaji, TNI polisi nu daek ngaji bakal bisa nyantri eceuk. Nyanung. Loh. Lain bujang wae di Polda Jabar sabulan sakali akan ngos di Rohta. Polisi ngaraji di Kodam 3 Siliwangi, pok ayeuna TNI ayeuna ngaraji. Jangan ayeuna sangka polisi ayeuna barisan ngaji. Tepuk tangan untuk TNI polisi. Di polisi aya kekasih Allah, di TNI aya, di pegawai pabrik aya, tukang tani aya kekasih Allah. Naon sababna? Sadayana oge waseukeur anu nyumput. Manawi kade ulah suul adab ka kekasih Allah. Tong goreng sangka kabatu. Ari boga iman teh wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal hayai wat tawadu. Junjunan teh rendah diri, junjunan teh isinan, junjunan teh tawadu. Ari urang mah eceung ngerakeun. I Rasul mah ayeuna isinan, urang mah ngerak. Eueuh kae. Unyak ai. Loba nuna nunanya mau nagih gitu. Kadang-kadang orang maker diuk ipat ayang kiri tahan ayang itu dipastikan dakir bobo-bohan hari des nikah mabuka budak tilu salaki nonton TV pemajikan ngalewat perepet gitu mata awema babarihi ilap babarihi tut mata ngajiga ayang hi hidayah tikus jauh sanoh yang itu loba awe ke neraka loba awe nubawe yang kasalaki minta kasalaki tetap usah amekan wae lamun ayah ke surga awe mah kudu nurut kasalak salak itu ayah ke wawal bari ngadang ngukun cari rosan suami naon bari ngadang kak akhirnya salaki datang itu jauh kio kok salaki nanti wai senang apa kakak hidung tengah beting jadi bakai kok sungguh-sungguh jadi bungaok sama kalakuan jenok gitu. Mudah-mudahan cing lebet surga ngan mawat dihela Allahumma salam.
salli ala sayyidina Muhammad wa azli lil zalimin li zalimin apa barangan sana ya anak wa amrijna min bainihim berkah maulid berjamaah masyarakat berkah ibadahnya semakin istiqomah anaknya soleh soleh Allahumma salli wa sallim ala Rasul dikandung oleh Ibunda Aminah tenyiram, tenyeri, tersamar kayang teruok, teriwek, hariwek gersalati hari ocek kan lawan ngandung teh nyauok, nyasagala hayang tatangga profesor, sirahna botak keke salaki nanti gurunya cowokan sanggup karena sirah botak botak budak nanti jadi bodoh pas ocek botak Nabi lahir disambut malaikat dari tanggal 1 Rabiul Awal sampai 12 Rabiul Awal semua Ibunda Aminah didatangi para Nabi dan Rasul. Yang pertama mendatangi Ibunda Aminah Nabi Adam alaihi rahatil atyaru tasnu burung kicau pun bertasbih semua tumbuhan Ka'bah bergerak 3 kali bersujud kepada Allah saking bahagianya lahir baginda Nabi besar Muhammad. Apa yang dibaca? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allah. Ayo beas naik la haula wala quwata illa billah alaihil salaki itu balik 2 minggu inna ataina kal kausar mana ini nalilahi awe karajam nih dia katak salaki teh kudu gede kan kanya naon badak dukitu kali mani kok naon badak koga ilulus udah tiang nanti gede kanya awas ya lo ngomong dikitu badak ayang berkah ngaji ayang berkah ngaji budak berkah ayang tenang obat bingung para rusing galau putus cinta salah ngelengit salaki leungit ke kala kata ngobrol terus aja. Tanu gitu teh disebutna awewe emot ka salaki. Mohon edan. Atuh muludan teh mawa-mawa cau mana teh tintin imas nunung kokom seuteh. Dina. Ana ge muludan neangan hakaneun. Nu penting mah muludan mah da daek hadir. Naon dahar naone atau urang teh hayang berkah teh carana loba pis penting warobatun fil khairi khairin wa amal sing robah dina kebaikan pesantren bangun majlis bangun pondok bangun yang penting kita ini kumacarana supaya iman urang naik carana teh ku ngaji ku maulid nabi dadu ngaco teh utara maulid nabi tapi lamun daek maulid nabi daek ngaji ngaca diri moal sombong moal hayang menang sorangan moal gontok-gontokan sabab introspeksi diri yang paling sulit
adalah ngarasa jeung rumasa. Ulah asa jadi jelema mah. Asa pinter, asa geulis, anger ceu nu kasep oge ningan teu sampurna liang taina mah hideung. Pacaran teu boga uduna ge jualan, jualan daripada gempa. Tuh di Cianjur anu make geulang, anu make emas, anu make konggorong teh ceuk maot. Sok kumpulkeun ka dieu emas urang kumpulan jual bisi ka buru maot. Geraon keur nyieun madrasah, keur ngabebaskeun tanah pasantren kitu. Emas jual, mobil jual, boga motor jual. Salaki jual. Astagfirullahalazim. Awewe edan sia. Salaki teh jurungkeun cina usaha. Dan jual-jual. Polisi anak di masa dini sekarang sudah mobil legend akhirnya stres karena otaknya ngejeplok udah nanggelo kok mau inungna inungna mah lebih sadar hayang gelo gitu ngaca ngaji ilmu padi kadituna jahit jadi santri jadi TNI jadi polisi sugan we naik maulid nabi sing narasib ka tanah suci amin amin daftar maneh teh terus teh amin itu daftar we nya moal imin kasulieur maneh hirup teh oh ceragam yang anu gratis nya aya gratis di dieu nang ojay jeung lempang kaci manuk maneh teh ada pantes jelema mah nu teu meunang mah ngarasa sombong sabab jelema nu sombong dihinakeun ku Allah man takabbara wa dha'allah wa man tawaddu'a jajal manu tawadu rafa'ullah eta jalma bakal diangkat derajat ku Allah. Maka santri walau bil zarri wa tanwini wan nida wa alma musnadin lil ismi tamizun asa santri mah di bawah tapi nantinya akan di atas. Tepuk tangan untuk santri. Alhamdulillah. Sallallahu salamullah ala Toha kiwan di kiwan waktu nangkat sih emang kiwe emangnya kecelah setruk itu nangkat bukan untuk nangkat dengan bau kelek ya iya sadaya jamaah mungkin kampung sadaya banyak lah.
hasil sadaya nu dimaksad gentong, capek, harudang, harurin, siap sampaikan ke maghrib, mau usi, astagfirullahaladzim, cek mau tidil, wa ajaruhu jalma anu ngagungkeun kangjeng di zaman Harun Ar-Rasul Harun Ar-Rasid aya jalmi preman tukang tarok, tukang bobok, tukang merosotkan pokoknya tukang maksi, tukang dorak, kalah akur jeng dul, kalah hade jeng tatang, tapi datang karena muludan terun ya jalmi ka impen ulama basloh diangkat jadi wali Allah. Sadayana ulama dina impenan nyarios ari anjeun kunaon jadi wali Allah, pan anjeun teh jalma doraka. Sawarana eta jalmi kaula teh memang tukang doraka tapi dina hate mah mahabbah ka junjungan. Cinta ka Nabi Muhammad, maka ieu jalmi kusapat Nabi, dosana dihapus ku Allah, diangkat jadi wali Allah. Lamun bahasa hikam, rubbama qada alaika bidambi fakana sababan fil sutil usul. Terkadang jelema teh disangka goreng kurang. Mata kurang-kurang sudah kabatur teh. Sok terkadang jalma nu tiba kana dosa, tapi ya jalma lebih deket jeung Allah. Contoh saha Umar bin Khattab benci Islam, surokoh rek nabunuh Nabi, Khalid bin Walid pedang terhunus. Asalam benci Islam jadi ngabela Islam. Batuing ayeuna ieu jalma teresep ka pesantren, teresep ka ajengan, teresep ka santri. Sugan we isuk pake toma menang hidayah di Allah jadi jalmi an ngabela Islam. Amin ya Allah ya Rabbah. Kita ulah sok panasan kurizki bat, ulah sok hayang hakbat, dajal lima tos kagungan bagian masing arti nafsa kawinat dan fir fama koma biya gairu kalatu yang bihini nafsika sehingga altai lahir makruh rilek ulah sok nawan sok menggebu-gebu hayang milik batur, hayang bagian batur, karena tidak mungkin bagian orang lain milik batur bisa kami milik kurang sabab tos kagungan bagian masing. Tinggal ke dia tuh, dia ATM ibu ditamut ku abi, dicara ku abi dipaling asupkan karena mesin ATM dua kali terblokir. Kenapa? Karena nomor VIN nanya itu apa mata kurang tosok aina panas ku bagian batur lima batur muli mobil jo asup ambulan. Salaki teka urus pencetan geus muludan masalah kita panas tiris usapan salah kita ini masalah ki gering teh kalah dipotoan cepet status ke nuju ngagi brik sakedap deh ngekoin ayah awen gitu oh mana ya ti mana teh saruana tajung si mami dah. Maka termasuk kurang hirup ayam berkah kade di mana orang hayang berkah terus agungkeun Nabi supaya orang jalma hina kacanak mulia ku baginda Nabi besar Muhammad. Pek ikhtilaf mah pek beda mah ngan ulah jadi sombong kudu ikhtilafu ummati rahmatun perbedaan deh kudu jadi rahmat. Tepuk tangan untuk kebersamaan. Wa nasaruhu mukatilu jalmi-jalmi anu teras merjuangkan perjuangan baginda Nabi besar Muhammad anu amar ma'ruf nahi mungkar teriren ieu jalmi teh gaduh ilmu gaduh harta gaduh tanaga ngiring abak tak ayeuna naon ngiring ayeuna nyewa tenda nyewa son nyewa bunga nyewa itu nyewa ieu keur acara maulid Nabi mangga ieu jalmi dipasihan ku Allah disarankan ke ma'asih pikir wa suhadai wa sholihin jalma-jalma nu ayeuna ngiring ngagungkeun Nabi ku tanagina ku emutanana ku hadirna ku materina insyaallah usahana leuwih barokah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Teu aya ajengan teh kudu atoh
Ece teh mau teh malik kuburkan ku hansi. Kan mau teh ece biasa nama lu sok mau mewe HP tere mau teh. Yang muda mati, yang tua mati, orang kaya mati, orang miskin mati, wajah raja mati, anu benghan mati, anu genut mati, anu bekang mati, anu nyarane mati, semuanya mati, ustad mati, bagian ngurapkeun ustad. Kira-kira hidup maot alusna ibu-ibu heula ustad heula. Ustad mati heula euy karena botongna euy ceun maotna mah. Memang lawan wae ka ustad teh. Oh, kok butuh tapi ka ustad teh tadi ka ustad sok ngomongkeun. Eta buru-buru teu panto, eta ustad ngalewat bisi minta sumbangan. Aya nu kitu aya jelema, aya nu kitu. Oh, mane teteh turang pedit nu kitu teh. Eta nu pedit mah sok tereh ko. Koin. Basarun lakal basari. Nabi Muhammad teh dari awal apapun tidak terbuang, keringatnya pun kalmis kiwatibi seperti kan keringatnya semisik kasturi, wangi keringat namanya. Wih dakwah ku Siti Aisyah di lapan diciuman saking wanginya keringat Nabi. Tahu cekek gitu kasalah kita terus balik macul terus balik naon cekajan wakit kecang kalmis kiwatai kalmis kiwatai cekajan. Ieu mah misik cubluk ya, misik cubluk. Tilu poe pamajikanna teh teu hudang-hudang. Naon kawin deui we salakina. Tah kitu ya hayang maehan pamajikan mah kumaha we carana. Jadi awal we mah kesuksesan seorang suami itu ada dalam tirakatnya, doanya, riadoknya seorang istri. Awewe bagian ngadoa yang kuasa, salaki bagian usaha. Kitu penting teh tahajud kos Rasul di kampung kakina teh. Rasul bengkak kakinya ditaruh oleh sahabat, ya Rasulullah, kenapa engkau aina salat malam sampai bengkak kaki Anda? Jawab imma taila wa man syakaraha qayyada bi iqaliha. Sajal ma anu syukur ka Allah kaya-kaya ngunci ka nikmatna. Malam yasyukur qadran ni'am faqad ta'arrada li zawaliha. Sajal ma anu syukur kana nikmat Allah maka ye jalma sarwajeng ngadatang deun musibah, ngadatang deun panyakit. So Rasul warana mung sakieu kaula salat leungi teh sieun teu kaasup jalma anu syukur ka Allah. Na'udzubillahi min oh penting teh udang ieu mamitoha minantu ninina ka kagurger rek anu kere. Cepinantuna teh nu genut. Emang ku mitoana. Emang ku ninina uhun tuan. Aku. Aku. Ngeri sholat babi ngepet begitu mas. Masa buka ugi tara. Sering sholat sering ki. Oh, sekolah di rumah kudu loba ki. Kie ngaji. Kiki, kiki. Maka termotivasi lamun santri minimal urang mah santren teh ulah sok ngatur can dipinahkeun ku guru mah tong kapitah. Ibnu Hajar Ain Al-Haytami ngarang kitab Subul Salam, ngarang kitab Bulughul Maram, eta 40 tahun mah santrena. Eta disebut Ibnu Hajar cikaracak ninggang batu lila-lila lagi legok eta teh ka ngurek uih-uih deui ka guru. Hanja oh bodoh wae urang geus 40 tahun ngarasa wae bodoh. Ningan eta batu oge sakitu tulas tangkan teh ka ayeuna lagragan cai ayeuna nyacrakan sampai genggak jadi legok. Dikitu teh ku ayeuna saleunyeur awit dugi geus anger keneh laput. Ah bae uih deui. Tah mata ai santri mah weh ni mah ku lila jamana ngaji teh. Ieu mah karek 3 taun geus pindah. Atuh uih sumogo. Kumaha wae uih sumogo semedut. Ditutut tamat, akhirnya teh jadi hitut teh aja. Ngaji kudu tamat, sekolah kudu tamat. Nah sebabnya, akang ngadamna sekolah SD di perguruan tinggi. Santri teh, pak polisi, pak TNI, alhamdulillah kata Al-Quran, masuk polisi dan TNI, itu tanpa ada itu ini, langsung masuk. Kenapa? Karena sangat dibutuhkan oleh TNI dan polisi, santri nu kata Al-Quran, sekatala kitab-kitab kuning. Tepuk tangan untuk santri. Ulah jadi hajaran kabeh menete. Urang jadi pengusaha. Urang jadi tukang tani sukses.
Ajengan kabesan mah dengekeun anak. Ajengan kabesan usana tu ajengan urang ngamplok bari kitu. Tah Ustaz teh kudu dia. Diamalkeun. Mana aing gede kieu kudu diamplopan cenah. Sarara redana bari dieu mah aing. Maka termotivasi urang benten urang sareng Kangjeng Nabi. Nabi mah ludahna ge jadi obat. Sehingga Abu Bakar lebat ke gua suri, pacok ku kalajengking. Akhirnya disengat ku kalajengking, baru. Terus baru nyanyeri, nyangkrakan di soca, kena kena wajah Rasul. Kunaam, aina Abu Bakar. Ya Rasulullah, iya. Kak aina kasirut, ku aina kalajengking. Ludahi oleh Nabi, langsung sembuh. Itulah ludah Nabi, mah jadi lama. Tak lecek cok cobaan, salah gila cek dipacok orang. Cibuhan ku cek. Dan tidur poin tera titanus aja tuh. Ya udah huntunya coblo gitu. Wajah we glowing dari huntu koneng. Ujim busa laki mau jengkol. Kalau baru cerah edang gimana jeng? Jengkel kalau cek. Jengkol jengkol. Kau nangani keraya. Lipen hejo, gamis hejo, senal hejo, segarupa hejo, tasge hejo. Ngabling deh jika lonok. Hari datang salaki daster nyenglet hiji utang pergan salaki teh utah-utahan sangka mah aya corona ipekta lain karacunan kelek eceh beres meludan teh sengit-sengit atuh maneh teh jadi awewe teh geulis ge leuwi mah asarek terus geulis moal kabeh ge rusak soca rusak punya bibir rusak punya tangan kaki telinga bujur surpeng membuktikan apakah aja yang terusak mana yang ngeskio kati mau yang ngomong anu nongok yang ngigir tapi ngeskio akhirnya mur ngeskurang hade ya kangnya bapak ngamir huluna kisu apalah yakin nah nek dipangakin ya lagunya kami ini kurangan mulai jelma asap pinter asa jadi preman asa jadi kiai asa jadi buya asa jadi ajengan salah masalah we min kopli uban luasan teu amal ku ilmuna anger diasupkeun ka neraka sampe jalma menyembah kana berharap nita bener tuturkeun aya nita salah mah ulah sok sanajan ayeuna anak nabi Kanaan asup neraka Allah apa mah nabi asup neraka naon sababna teu ngukur dina keunahan ari masalah akhlak tengukur dina ayeuna kan disebut ajengan ari alus mah tuturkeun ari salah mah ulah mangka ciga bodo-bodona lamun ayeuna boga murid boga ayeuna berjamaah jamaahna nurut ka ajengan salah sakula dituturkeun naon sababna kudu milih guru min jami'i mu'allifil kutub wa syariah wa musannif ya ina man ajazana ila muntaha kudu gasana guru jamul azanin obat nasman ilmu ayeuna sanad guruna ayeuna ayeuna teu akur jeung Al-Qur'an hadis qiyas ijma ulama tong diturutkeun terurutan anyar eta mah ngaguruna kana kitab al-YouTube jeung al-Google nu muka anana al-Geloi nu nuturkeun anana ibu-ibu asetresi jadi jamaahna ge bara uta taneuh ontai ah mung aing mah hayang hayang aya hayang amek-amekan hayang aya set bontok-bontokan egois geus mung akur mung aya kebersamaan pek Allah geus nyiapkeun surga keur jalma nu gelo. Matak lamun ibu geus mung ibadah, geus mung salat, geus mung ngaji, hayang aya ego mung bersatu, hayang ka surga. Allah geus nyiapkeun surga keur jalma nu gelo. Tak buru-buru lamun hayang ka surga mung ibadah, buru-buru gerak tobat ka Gusti Allah. Kapan tak ada lah yang cager, mana yang gelo? Oh, kata so. Nabi Adam katos al insan mahal khotoh manusia. Perumpamaan itu mak mereka contoh Nabi Adam di India, ibunda Hawa di Jeddah. Ratusan enak puluhan enak tahun roba nado dalam nangku sana teritampi tobat nang kau. Berwasilah ke siapa? Kepada Nabi Muhammad. Ditampi tobat sampai malaikat sujud ke Nabi Adam. Lalu ditinggal pun aina malaikat. Sanes aina Nabi Adam nak. Tapi tidak pundak Nabi Adam ayah Nur Agung baginda Nabi Besar Muhammad. Saking aba was takbaro illa iblis. Ah, tidak teradaik hormat mah setan. Lu teradaik sujud mah setan. Lu teradaik ayah salat mah setan. Mata orangnya dikelilingi budak duduk di berumah teradaik cicing di pasangan. Jadi geng motor hirup lantung mawa iman jeng Islam. Matinya mengenaskan. Maaf nage dibaturan ke setan.
Eta budak derek ngaji derek sapot maot nage bari nong nongkrong betul nongeng ngaji nanya nongeng nongeng bayarnya maot nade bari ngago ngagosip sih ngago deh ngago leher ngago lehernya oh maot ngago leher punya berubah-ubahan itu Nabi latangin di balai dogan batu sampai pelipisnya sekarang batu berdarah tidak marah. Nabi dikatakan orang gila tidak marah. Nabi diludahi yang sholat yang berjamaah diludahi bisi ayo sholat kakara sholat berjamaah tong dipelonggen bae antekeun ini mah sakali dipelonggen ku syariat tuh kudu ngain mutayan sholat tingkadinya naon dipelonggen bae jika kain teh jika kamaling wae ulah ulah kitu pina pada hidup dalam dunia urang sadaya kudu naon rasul juga lillahi itu kekasih Allah cek Jibril kalau lah Muhammad dari itu menunggu ditibakan ke kami Quraisy sedetik ke bisa kok kami hancur kami mau tak kami so, Nabi Muhammad itu kudu tuh Nabi Muhammad mah diludahi di air fitnah di air nah tetap ya berdakwah sampai dilayat ku Nabi orang yang meludahi Nabi langsung masuk Islam. Oh Nabi dikatakan orang majnun Muhammad majnun Muhammad majnun Nabi tidak marah tetap aina dikasih makan nasi minum beres Nabi cahaya diteraskan deh langsung iya jalmi anu asalna aina ingkar ka Nabi Masya Allah jadi masuk Islam berkah akhlak baginda Nabi besar Muhammad wa nasaruhu ta wa taba'un nuran ladhi unzila ma'ahu nukaupan mudah-mudahan urang jadikan Quran teh pedoman Quran teh pemersatu Quran teh keuntuk jadi contoh akhlak yaitu persatuan Indonesia wa'tasimu bihablillahi jami'aw wa la tafarraqu lamun lembur iya yang barokah lamun kampung iya yang barokah titik harus bersatu tong gontok-gontokan tepuk tangan untuk kebersamaan tong ego hirup tong ngerasa bener dacan pugu urang teh make sorban can pugu ece tadi aljabar gen nganu nyopet teh make kerudung sargi entah kita ada aja juga emas jualan aja tidak ada gelang gak ada gelang tapi bikin mah mamat paling gak maka boleh cinta tafsir bayi dobi lamun jalma ayang naon lamun ayang iya ayin yang berkah muludan baca Quran 200 ayat terbisa kulhu terbisa bismillah terbisa ya Allah man koroha harfan min kitabillah sajal man maca Quran sahuruf dina Al-Quran diganti 10 kebaikan khairukum man ta'alam Al-Quran mulia kene jal man usok ngawuruk ngaji alif-alifan daripada ajenan usok ngomong gampang ta amal dina dunia omong kenana matak lima tak ulu malakat alum kabudu amat dan idah Allah jal man ajenan ta amal ku ilmu teh ece biasuk ke naraka lagi samulih jam menyembah berharap berat dari ajenan kia teh asadun nas adaban yaumal kiamah bang banget-banget cing bang Ghazali dina ihya banget siksaan teh jalma-jalma anu ngomong ka amal bae tah anu kudu diperhargaan ajengan nu bade pasanten nu gaduh majelis eta kudu dihargaan sabab eta teh naon pejuang-pejuang Islam tepuk tangan untuk ajengan nu kawul kali-kali bunda ika humul muflihun maka anu opat ieu bakal jadi jalmi nu bagja dunia akhirat amin ya Allah ya Rabb amin niat abdi kuping ke ngawas dugi ke atasan niat abdi sholat asar diakhirkan dina waktosna bisa ya rawat lebih sekedik lain yang bisa keasaran biasa sholat asar di ayunan non diakhirkan asal dipakai karena pengajian cung saha nuhoyong hadiah ngacung ini rana untuk buka salaki diberi duit 50.000 plus kalender akang cang cai doa ngacung nini rana muntah buka salaki anu huntuna tinggal tilu mu pernah ketembak zaman Belanda ayah mana mana nini mana nini baru suami itu tuh sok kadir mana ya atas saya tilu berarti nini yang tilu 50.000-an Rana, nyasok mak dia, nyasok kadir. Oh, kita. Oh, ayah dia bilang itu tuh, kadir. Sambut tuh salawat. Mar, haban ya mar, kadir. Tunggu isi. Barokah, barokah. Barokah, kadir barokah. Dan
Tos. Dong, calik mah. Teki lahun mah. Di dia tuh mah ya, di dia. Dong, tandinya. Nah, lalala tinggil, nah, sekolah mampir. Udah sekepes leher. Hei, hei, guys, dong ribut, guys, dibayar duit, ya. Ayo, tadi entah sangkang, ayo. Ayo. Iya artosna termeser beas muludan kolak balai. Iya cai lanong hafal Quran biasa di ang lanong. Ada si maut minumkan 2 menit kolak. Iya mak emok bang geriling aurgen harus benima. Iya pas nagih teh kasetru maut tu. Iya mak iya mencai santet mak. Iya nyantet bang geriling itu. Iya hadiahna kalender bisi ayah luka surupan ku foto iya wek gitu kene kene teh cek gina teh anjir babaturan jadi juri sesama juri jangan saling mendahului. What is your name? Siapa namanya? Ikun. Ikun. Dan nikah deh ma? Mereka ada yang mau? Mau. Mau. Ini yang sangat layak. Nah orang yang mikir, ulah. Kemarin yang membantulan kuing, kalau nikah kan cekain orang cahyur kan ini. Maut, mah. Makanya terek menang warisan, karena kan umoranan, nu maut. Karena cunan ini, benar-benar. Kita kayak barokah, teh. Kudu ngajaga bersah. Bersah. Tai kartu persa. Kudu ngajaga 17. 17 Agustus. 17 rakaat salat lima waktu ben Agustusan wae atuh. Terus saya main rebutan. Ini main rebutan menang kulkas hadiahna ribuh. Orang anak riwa dibawa ke rumah sakit di Nabi Oge. Longit susu sabola. Asopak kuhinis. Nabi Muhammad lahirnya di kota. Garut. Hanya Nabi Muhammad di Garut. Aduh. Nabi Muhammad mah di Mekah. Saya di Garut, Boma di Garut mah. Dodo Garut. Kerupuk kulit Garut. Tukang air apa cu, tukang bedok, tukang air ada serok, tanya di gadi dia yuk. Serupa-rupa wah, ini Nabi Muhammad di Garut. Eki makam tuh di mana, mak? Istana. Istana mana? Kerupuku, rekus tadi kurup bener, reku hansip. Alam. Alam. Yang gak sih, yang kebun sorangan, itu lah. Walau alam. Kudu yakin ka ajengan, bayang ku ajengan gitu mau teh dikuburkeun dari walau alam. Ajengan kudu deukeut, ajengan kudu deukeut. Tepuk tangan untuk ajengan-ajengan yang dekat. Yang jalanan anu jauh-jauh lah bisa menyimpang lah. Geus ngaguru ka Panji Gumilang di mana hiu. Kudu deukeut teh di dia ajengan aya di dia. Mun buka guru nu sanadna ya istimewa. Turunanana bener. Alhamdulillah. Nabi Muhammad teh lahirna tanggal 12 Poe Senin malam. Malam tahun. Tahun baca. Nah, tahun baru aja. Ini tadi bejaan ngomong sorangan. Iwan ini gaul. Terus kalau kita tahun baruan terus. Doa supaya maut husnul. Ustul Latiman, ke sekolah ternyata wey lo mau Ustul Latiman sama Mek Bobo. Allahumma barik. Estama dahar atu. Lainnya rek mawat dahar hula. Atu lu ngagotong deh baru raten. Mereka ya dosa, nyatai, ngumpuk, ngebetul.
mau mabalikana fil mawati wa fima ba'dal maut. Jadi orang merudan teh supaya kage geloan ku Gusti, ulah kapengpat ku salayan ti Gusti. Baik naik biasa ge nu penting mah dahar jeung salat. Alhamdulillah. Mau makan teringat padamu, mau minum mau tidur kekasihku dan ustadku, ustadku. Karena tadi mah kawin deh, tapi ayam kau ustad. Menangis, menangis karena rindu. Menangis karena nyeri. Nyeri untuk ikat gigi epon atau mana? Betul. Bisa ayam beri kini tebal kena di dapurnya. Pemilu bangsa tengah imah ya. Untung itu ngukut be berkah. Nah beri menyeit pakai ustad disebut beri. Ngomong bah beri ngukut ustad uci. Ada kade atas jimat, kade atas jimatnya lalengit. Sok turun atas biasa kusik dia ini cendung juga ini ya tanya anak ke buntan pak ayo ya sepul-sepul akhirnya orang mau selamat sedangkan album terbaru di YouTube ofisialnya Rodot Ulum subscribe, like, and subscribe untuk apa? Supaya tahu anda anak jadi santri sekolah di bari ai masanden masanden bari sekolah bari kuliah di tengah Kang di Cimahi alamatnya ada di situ yaitu ofisialnya Raudhatul Ulum ya nanti ceramah selawat Kang Ubay yang terbaru judulnya selawat sallallahu wasallam ada Nabi Nurul Mustofa ya ayak kenang-kenangan ti Kang air doa sarang kalender eta teh kalender teh disorakohan kanggo pembangunan pesantren anu sorako didoakeun sing panjang yuswa barokah anu teu sorako memang turunan pedit teu bisa umur-umur ajeuk entong ai pedit ngan paling mawa tunggul tibulan mudah-mudahan ya sorako eta teh kamana cenah Kang kanggo pembangunan pesantren sarang perluasan pesantren ada di Cimahi, ada di Subang, dan ada cabangnya nanti 2024 dibangun di Ciamis. Mudah-mudahan dari 1200 santri nanti bisa bertambah untuk supaya lebih maslahat demi bangsa, bumi pertiwi, cinta NKRI, agar subur makmurloh jinawi dengan akhlak santri. Tepuk tangan untuk santri. Santri untuk mempersatukan masyarakat. Tepuk tangan untuk santri. Oh. Tadi kenya, so, anu bade sorako siapkeun artosna. Sallallahu wasallam ala nabi sadaya berkah sedekah di bulan mulut 25.000 teh sing jadi gedong di surga 25.000 teh sing jadi gedong di surga ala nabi sayyidina Atunuhun Pak TNI, atunuhun Pak Polisi, semoga para kiai dan aparat selalu smelti. Mudah-mudahan untuk
menjaga keutuhan Bumi Pertiwi untuk kemajuan Indonesia, maka jalinlah menjadi pemuda-pemuda atau santri-santri yang berkarakter budi pekerti yang sangat tinggi, yaitu mencontoh dari akhlak Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pesantren kami semua belajar bersama menuntut ilmu bekal hidup selamanya. Pondok semakin berawal barokah, dan semakin maju dan barokah. Nanti bisa ikut kuliah jurusan tarbiyah, dakwah dan syariah di Pondok Pesantren Radhatulu Cimahi Cihajuang. Mudah-mudahan putra kurang teh sing biasa masyarakat, sing biasa karulia, supaya jadi biasa jurusan di polisi. Angkat pandangan saraina orang doa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu anhu sahabati Rasulillah ajmain amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya Allah, berkah Nabi Muhammad, maulid Nabi besar Muhammad, sadayana rizkina barokah. Berkahna yang baros, mama baros, berkahna yang gordah, yang dalam gordah anu aya di Tarogong kidul. Mudah-mudahan di wali-wali nu aya di Garut sadayana singan wasilah urang ditolak tina balai, ditebihkeun tina balai, dicatetkeun rezeki sing narasib ka tanah suci. Mugi ganjaran sedekah sing jadi wasilah pahalana nyampe kepada orang tua kita yang sudah meninggal, anu tos ngarantungkeun alam dunia, ditetapkan di raudhatan min riyadil jannah. Mudah-mudahan sing tiasa narasib kana Madinah ka Madinah, nu sulit sing jadi mudah. Ieu pangosan teh sing jadi langgong lahir batin. Putra urang saroleh solehah, pribat urang pasantren urang sing langgung barokah. Allahumma rizukna taubatan nasuha qablal maut. Gusti, rizkian ku berkah maulid Nabi tiasa tobat anu salaresna, sing ayana ulah sampai ieu doraka ieu kagorengan abdi kacana ka alam kubur. Mudah-mudahan sadayana sing jadi jalmi anu husnul khatimah, diangkat derajat dunia akhirat. Al-Fatihah. Mudah-mudahan eta caina sing jadi landongnya, kalenderna kan tiasa kiring KBIHU, kiring ayeuna travel umroh. Mudah-mudahan ge tiasa umroh bersama kamu baik. Tiap bulan ada pemberangkatan, PT-nya PT yang ada di pesantren, jadi bukan yang lain, tapi sudah sendiri. Mudah jadi manfaat, maslahat. Dia ngawas teh, ngirim berkah akan ka pamajikan di dia, mugi sadayana ngirim andil naon rupi kehidupan duniana dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Langkahna salira sing jadi langkah-langkah menuju surga. Wallahu yahdi bi ibadi wa dirah liwalahu jidal jadil akhirah. Widi dia sadayana sing diangkat derajat dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedengaran ke pengerasa Kiai Haji Muhammad Ubaidillah Abu Parantos maparkeun atau nepi Imam Parantos nyampaikeun materina ka urang sadayana, sehingga mudah-mudahan kuwasilah tausiah di mantenna, mudah-mudahan urang sadayana janten umat Rasulullah anu mahabah, tentang umat Rasulullah anu biasa ta'diman wa takriman
Janten umat Rasulullah anu tiasa ngajalankeun kana naon anu parantos dicontohkeun kumantana. Para hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat, alhamdulillah. Alhamdulillah acara di kawit dugi ka akhir dina olahraga memperingati kelahiranana junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos selesai. Ieu forum supados ageung barokahna urang sami-sami wae kutuk dikutuk koangsan hamdalah sasarengan. Alhamdulillah rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadayana para bapak, para pemuda sadayana nu hadir, saurna pangintan dihaturanan linggi ka pasantren, sakali deui ka sadayana para bapak, kaum muslimin, para pemuda sadayana anu hadir, oge teh hila pangintan ka tamu mangga sadayana dihaturan linggi ka pasantren. Mana sadayana diaturan nalingih.